Nah, keur istirahat teh ieu aya deui barudak ge ngajual di rongsokan bari jeung euweuh nu nimbang ayeuna teh. Kapaksa we mita barudak ge awak kurang kurang sehat ieu ayeuna teh. Sok geura Jang bantuan ieu angkat timbanganana. Sabaraha kilo eta Jang? Oh, 2 kilo Jang eta mah. Sok ayeuna tinggal nu hiji deui saya sabaraha kilo geura. Cobaan Jang hiji deui aya sabaraha kilo cing ieu mah kudu belah tengah. Nojoskeunana ngarah ka eta kaangkat. Karena maneh pendek nimbangna sok sok maneh kudu maneh kudu jangkung kudu jangkung ah geus katepik maneh ge. Sok ah eta mah sakilo Jang. Jeung nu tadi geus dua kali balenan jadi 7 kilo Jang kabehna teh. Sok eurikeun ka ditu urang ngodok heula duit ya. Asa duit. Jang, yo 14.000 nya. Tah kitu bejakeun ka guruna aya 7 kilo kabehna. Ah geus ayeuna mah jungjun geus nimbangan mah.